Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini Abah menyampaikan bahwa Abah akan menghadiri kegiatan minang ya, atau meminang calon istri bagi anak adik. Ayo mari kita ikuti ya kegiatan acara minang ini. Pak, nah bang. Ibu. Menuju ke rumah perempuan yang mau dipinang. Udah disambut. Pak. Wah, lumayan ini. Servisnya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillahi fadlan ala kasih Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maqsudi wa raqabati bi anti mahabbatak wa rahmatak. Hadirin wa hadirat, para bapak, para ibu, para sepuh, para alam kisah dayana. Alhamdulillahirrabbilalamin, hari sayangnya puji kita tetap kagungan Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam mugia tetap kapal afdol-afdol Nabi kita kanjeng Nabi diutus dan rahmat kasadaya alam. Hadirin wal hadirat, para wargi sadayana wal khusus keluarga besar Bapak Sutaryana miwa Ibu Rahmawati Nujantan sepuhna Hendra Heriana pribados atas nami pembawa acara. Oke, sakanan diwarang napi ngatur ke wilujeng sumping kasadayana. Alhamdulillah dina dana tayina parantos dugi dina kayaan sehat dina kayaan selamat dugi kaya tempat. Mudah-mudahan orang sadayana ku salamat nah iya para bapak ibu sana dong apa iya tempat juga sikti paparina kasalamatan kebahagiaan kemuliaan dunia sinar akhirat. Para bapak, para ibu, para wargi sadayana, sebaru setengah kolong tingkana waktos cek ayah-ayah pari paos lain geren hitung-hitung leluh lain sindang sama harida estu pasti para bapak ibu sadayana dong apa ya tata-tata gaduh maksas nukar atos direncanakan tiang gana panggitan mangga
sepuhna ye sepenra atanapi perwakilan mangga wakos sinara tempat ngangkatin tanggo ngadugikeun pamaksana sakitulah sementawis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi wasohbihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Hatur nuhun kana panyajianana kalintana. Riwasna gitu ya. Sukanya makamnya gitu ya. Muara media terus aduh terus hayogi segala rupina maksat abdi sakeluarga abdi bawa ke diri Pak Sutaryana sanes saha abdi teh rakana gitu ke janten mewakil di Pak Sutaryana saha murang kali embik-embik ari panggilan sehari-hari nama gitu dah di alir di asuh kan di asuh gitu di ketetrang gitu kan dugika dinat tos agung sepertos gitu tiasa mandiri gitu malih dugika kenal sareng teh tikat gitu hampir kan kena tahunan gitu ngampun jenten sareng teh tikat sanes calon deunya gitu ya atau calon anu di pimaksat ku di tos janten kumanya seperjuangan gitu kena meraih cita-cita gitu dimulai sekolah kelas 2 SMA dugi ka dan ayeuna berjuang eta dua pasang gitu nya teman ieu teh gitu nyalulilah abdi katitipan pandugikeun gitu pamaksadan anjeuna gitu nepi dina mah abdi sakeluarga sumping ka dieu teh pertama silaturahmi hoyong kenal kitu nya sareng keluarga tika sareng tetanggina salena gitu nu kaduana pamaksadan sasaurkeun kadu maksad bade narasan gitu bade narasan atos amplong gitu nya tahun gitu nya alhamdulillah gitu ta kita satu sahur pangdugikeun kita pamaksa danti murang kalih teh nya ambik teh gitu nya Hendra ya alhamdulillah cariosan pamaksa dari Hendra teh tos nyambung tos kasuping terus dibagiakeun anu sadidin ternama nyambilah endrama gitu nya dimulai sakola dugika damel gitu saya gitu nya saya mudah-mudahan atuh anu dipimaksud ka payuna tos direncanakeun sasi November Desemberan bade ya gitu diangkat gitu mudah-mudahan urang doakeun lah sadayana sing ngajanten gitu sing ngajanten emang segala rupi oge angin Allah subhanahu wa ta'ala nantoskeun urang mah dharma di tiap itulah pamaksadan ti abdi teu panjang lebar tos didugikeun pamaksadan dan di jenisna ka abdi sareng keluarga nah gitu atuh nuhun kana sambutanana nya sadayana gitu ka abdi sareng keluarga utami ka abdi ti abdi topik walidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah memang pengapan kadang kurang sadayana pasang seni kurang sadayana maksat sinaran tujuan lengkap kayu padungkan kahidri silaturahim mudah-mudahan ke silaturahim dia Allah subhanahu wa ta'ala nurunkeun rahmat ka urang sadayana. Amin.
nu hadir sadayana moga sing dibarokahkeun rezeki. Panjang yuswa sehat lahir batin. Disalamatkeun tina balahi dunia cina akhirat. Amin. Para bapak, para ibu, para warga sadayana, tadi kaulina berarti neng tika teh sareng ka Bit, jadi iya teh teman seperjuangan gitu. Oh, teman seperjuangan. Tadi teh teman seperjuangan di SMP. SMA. Alhamdulillah seperjuangan. Jadi lamun dibahasakeun mah Hendra teh tadi ka dieu teh hoyong narosan nya. Narosan saha? Jadi lamun bahasa pantun mah intina we nya ieu meureun ceuk ka Hendra teh ieu pagi-pagi makan kentang, siangnya makan pisang. Walaupun banyak wanita Sumedang hanya Neng Tika yang akhirnya sayang. Itu beres. Ya tahu inti namanya malah kali tuh hadiah beres. Beres deh. Itu Neng Tika. Nah Alina, Alina Rosan makan kusunaknya. Lo pamit hitbah, itu bahasa Arab, bahasa lah hitbah. Bahasa Indonesia tunangan. Berapa kusunawe narosan. Tah pamina rosan teh aya nu ditarosan. Ieu tadi tapi henteu kitu nya punya mana? Leres. Urang langsung ka jenisna wae. Tah, leres. Langsung ka jenisna. Anu tadi ceuk Kang Hendra teh beuri-beuri wanita yang di Sumedang hanya ayeuna yang sayang. Iya. Mitari teh. Rupi Neng Tika. Boh di sisi di sini pas ayam gaduh tak acan pas ayam gaduh tak acan sing tarik aku tak iya teh akhirnya teh mika hoyong mika asih mika cita kana yang tika dina dinten ayam teh narosa tadi teh gening bahasa teh kusabab sayang tadi tuna hoyong dicancan dan lain ku tali dicancang tapi hoyong dicancang ku cari osana na ya pak leres itu ah nampi ha a a pik pik ya pak pik atau nampi akhirnya nampi ditampi tanpa ada paksaan dari pihak manapun. Pak alhamdulillah. Tapi Bapak alhamdulillah. Tah kusabab ditampi akhirna pantunna dibalikeun ayeuna mah. Pagi-pagi minum kopi. Siangnya makan sari. Walaupun banyak lelaki yang antri hanya Aa Pik yang dicintai. Alhamdulillah. Alhamdulillah Bapak parantos di samping satrasna kadituna mudah-mudahan ngajanten teng kana acara jatuh kami. Mudah-mudahan apa yana dituna. Mudah-mudahan acara urang sing aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bade langsung wae acara. Acara. Tanggo masih simbol cincin sepuhna Hendra mana? Tadi lebatkan ku sepuhna ku ibu na Hendra. Kak, yang kita langsung dipoto. Jadi dilebatkan ku sepuhna ku ibu na Hendra. Kak, yang kita dipoto. Semangat. Oke, atosan. Ya, satu, dua, tiga. Salim. Satu, dua, tiga. Ya.
sip. Oke. Imam, amin. Rabbi ja'alni muqim as-salati wa ja'alni tarawana wa qabala. Rabbi hablil minas-salihin, Rabbi hablil minas-salihin, Rabbi hablil minas-salihin. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana zidna salaman wa barakah wa anta khairul mujirin. Rabbana afrigh 'alaina sabran wa sabbit taqdirana wa ansurna 'ala al-qawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin bil barakati umil Qur'an al-Fatihah. Alhamdulillah acara para atas nengsek bukan takut taruhan atas beres. Alhamdulillah takut taruhan itu pada dari lebat telah di payung lah so. Nabi apa sih ya, tadi saya sayang enggak. Kebanyakan apa ya sih? Kebanyakan apa seperti ini? Aku bisa komen. Ini maaf mas. Kenapa? Buru? Ya, kom? Ya, jangan. Terima kasih.